lebih wanci lustari inggang mangsa nu utama. Dinajan ieu menit ieu detik ieu karasemen upacara adat mapak murang kali sepitan anu digarap ku lingkung seni kudarengong Cutta Muda sumangga dikawitan. Dasar gomongkungan aya naon aya naon. Dasar gomongkungan aya naon aya naon. Dasora-sora bewara bewara sareng tanggara tanggara rejeun bewara sejama pangkaliran. Anu kasep anu ganang ayeuna tos di sekitar dipapak dibageakeun bagea yang jeung suping calon raja nusa dinten calon raja sadinten. Rajakan gelap jahat Bismillahirrahmanirrahim awaitu ayam Bismillahirrahmanirrahim awaitu saestu bandera mawa tangkara warna-warni ulasna.
Hayu agung pajajaran ngalabankeun kaagungan. Ho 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 ho. Aduh geus kolot kieu ieu teh nyeri cangkeng loba teuing meureunanya loba teuing wujud tapi alhamdulillahnya uang ngiring pakawulan jauh-jauh wa teh di ujung berung sapara kanca ngiring pakawulan cenah ti eta Bapak Hajat Muharrem Bapak Kiai Haji Hamdan ATT ai juga teh tulus wa teh kieuan teh hanas we dalam teh nyeun status kabedoan ai pegede giga alhamdulillahnya wa sapara kanca teh bisa ngiri pakawulan murang kali nasing jantan murang kali anu soleh anu tiasa ngabakti ka ibu ramana nusa bangsa katut agamana sing ditepikeun dina palena sapanuju sapatunya amin ya Allah ya rabbal alamin tapi ulah atuh bapana doakeun cing gede milik bapana cing bager mulus tangtungna waluya badana sing satia satuhu ka pamajikan ulah nu karitu pokona mah geus kolot mah eureunnan kanu bener teh ulah nyelot lain urang eta mah lain dalang tapi alhamdulillah wa ka dieu teh henteu sorangan wa teh mawa si jambu mawa si cantik mamah itu hayang lagu ku pandang-pandang da abah teh lamun jeung si sambu lamun nyanyi gerong mah bisi teh disalawer mamah itu hayang lagu ku pandang-pandang manggil si sambuna
make jeung aya anti-anti gerong-gerong klub geura aduh lamun dijagokeun merenang abah jeung Sabu ge moal aya nu nyawer moal aya nu ngeupeulana keur meuli eupan abah teh ka dieu tengah aja bawa usyup mana urang gerawanya cantik si cantik teh ka mananya cantik ka dieu cantik hayu ka dieu atuh musikan cair alhamdulillah Bapak hajat nih popolotot we make jeung nyabak teko orok jeung naon geura nyawer teh da apaleun atuh udah maneh teh lain awewe sia teh atuh da maneh dicabak nu sabelah mun duanana atuh astagfirullahaladzim abah asa teu ningali awarman ieu teh di mana ieu teh itu di kali deket son awarman mah awarman aduh wajar teh ulah ngaganggu wae iya di dia di jerenalan aduh awarman aduh abah tinggal itu ieu lalaki ditatol ini beha sia teh beleguk ayo lalaki ditato sia teh menawian boga daging kurban kamu teu meunang aduh ulah cemburunya ulah cemburu aja ngidap jeung naon lain ditincak berapa kan bahaya tuh asa teu panggil ka bogo ambu ieu teh Hendi di mana sakitu mah dipucat kiceuk ningali urang teh si Raja Balong di mana aya opah dua aya Adandi di mananya geus dina teu ulin ka Junggerung naon sabar putus jeung uwing abang geus boga mamah rei sia poho ka urang abang geus boga mamah rei poho ka urang da urang ge sarua ieu lintuh kieu
Aduh ayo bos GSM. Aduh bos GSM aya gitu. Aduh. Maya abi mah teu kudu disawer ku sablak tulang we. Tulang naon? Di dieu. Aduh. Kiraanya urang kiraha urangnya lalengseran kabeli HP oren gitu. Hayang bos GSM ieu dalang mah dibeli dieu bos GSM. Ieu dalangna di dieu bilih neangan. Urang teh sagala pakaulan teh kudu dilaksanakeun. Heeh, meni alhamdulillah nya mah. Meni geus lila urang teh ka dieu teh. Atuh lo CCM na cing loba lengseran atuh mah urang ngilu. Tembang loba bangungan oge ada lo lengseran. Cing loba lengseran atuh mah urang teh di luar teh ngilu we. Doakeun atuh. Engke ge aya deui urang dieu. Mudah-mudahan ke Heeh, cenah majalkeun si Raya rek disunatan. Eta mah ge lain tak kabayang we si Raya disunatan bapak hajat yang ngabedug jadi papag. sabu wadeh teh. Urang pakaulan heula sagala pakaulan teh kudu dilaksanakeun. Kieu we Bang, pan bieu ambu geus ngadangdut. Tah ayeuna mah maneh we nu kahareup sok silat kadinya laguna tepak 3 buah kanyut. Naon sia teh? Buah kanyut teh. Buah kawung legug. Teh da ngaranna nya pangideuk kanyut uluh itu tihantena. Tah moal kitu. Atuh urang mah sakali ewang we nya. Pan bieu maneh disawer, Abah acan, tangke geus Abah disawer, dalang disawer. Heeh sok. Anu digemoy. Cing eta lagu tepak 3 keur si Abah. Laguna entok kembang beurang. Buah kanyut we. Astagfirullah. Tapi satu acan ieu teh hayang si Abah teh cenah hayang dikeprokan heula. Prung. Tilu bohong mah. Musik, iya. Musik. Kasihan Bapak, kasihan, kasihan. Goler teh cun aki-aki teh. Para pemirsa, para hadirin, para haridot, sang sapiring beku kolot. Ieu teh si Abah teh nurutan si tenar muda. Lamun acan disawer mah moal wakahudang. Hayang anu bareng. Siga si tenar kamari cenah lajo dina TikTok. Lalajo dina TikTok si tenar teh cenah lamun ngagoler teh hayang disawer. Meureunan aki-aki terus tunjung teh nurutan.
aki-aki si bedegong teh teh si tukang ieu si tukang mancing hayang disawer si bangetna juga si betok aki-aki geus menang nu nyawer can saha mani eueuh jualan astagfirullahaladzim cing enta cai hiji enta cai urang gura menta aqua cik urang gura bismillahirrohmanirrohim cut kali kutang leuwih cangcut tinggal kutang kakuet kacang nabareuh cut emeh Aduh. Setan ai dahar jeung tumis kentang ai bau-bau jengset ai maneh geus kadahar naon tadi subuhan orang teh parasmanan teh sambal jeung lalap daun gedang moning mona cair atuh bah meujeuh keur meuli eupan tapi alhamdulillahnya nuhun kanu parantos awur-awuran ka abah jeung ka Miss Jelita abah teh abah Gojali itu Miss Jelita jentik nyamuk tiada tara lamun abah Gojali golongan jalma lieur hatur nuhun anu parantos awur-awuran rarido teu ieu teh tambahan deui atuh nah arek nyamperkeun anu hajat rek nyamperkeun heula bapak hajat sagedeung samperkeun heula sagedeung bapak hajat jangan lupa nanti malam jangan lupa nanti malam Miss Jelita ditunggu di Sabaraya kita main oya golodok sorodot aspes dan bakal kakelang seperti dikocok alpuketkeun nomor 383 lain ibu hajat nelek ka aing lain awewe atau ibu hajat kan bae tingali atuh di sisi juga Sri Depi di tukang juga Sri Dela aduh diharap nih serigala guys Syambu urang sungkem heula tapi saberesna sungkem ulah waka ditunggakeun lakana Raja Wali tapi ulah waka di sholawatan urang disalakeun heula sawer panganten mangga sok apranayaga urang sungkem heula sejamun tang kayak agung ka Gusti nu maha suci ti abdi saparakanca haturan pakepang deui maka katim penggotong Raja Wali sambil dicana kapayun Raja Wali kurang kali sepitana ditunggakeun heula kana Raja Wali langsung urang kapayunkeun heula acara sawer panganten sepitan sok sambil ditunggakeun kana Raja Wali alat sawerna dipersiapkeun anu baris giring awur-awuranana oke kemangga ka Mamah Nunung Berbi Mamah Nunung Gandrung Kapahung pantos Assalamualaikum warahmatullahi sambil wabarakatuh. tatih mah sambil tatih Para sepuh mewah para sanasin kuring kawakilan kuno kaguan maksad pakaulan ieu mah nya
pakolan kamurang kali sunat mudah-mudahan pakolan ieu teh ulah janten tunggu sirungan catang supaan gantar kakaitan urang punah kuraca pamunah dina dinten ieu sumangga pilihnya kolong tinggal ke surang kawitan acara sawer urang kali sunat Pro. Bismillah damel wiwitan mugi Gusti nang dayung kaasep nu disepikan mugia kasalamat salamet asep ayana nyumpun kana jangan cika Islam Islam abogaan ciri yang tarapa umat pula badali parenta anu ti Gusti mere tuduh yang doa jaga berangkat pikir asep kudu nyari goreng pepeli ibu maulah dibaik di atas kudu silek sangkan bisa ngaratikan asep ayam gara ibu haja aratikan asep ayam ibu mepalingan mama lebat labatkan kana manana ditampi ku gembirana gembira ibu dengan janatan putra damang adiama salira damang adiama salira tegep tapi mani bingah taya karena pati ngaletis sukat tinglampi ondang atas sare tinggal premane garariandi hoyong terang kaputra anu disepita amin ya robbal alamin mugi Gusti natayo
Bye.